Longsor narajang sejumlah warga di Kecamatan Bastek Utara, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan, Senin 26 Februari 2024. Detik-detik kejadian longsor katembong ku kamera warga. Katembong seorang lalaki nyebutkeun loba nu kakubur taneuh urug. Sejumlah kendaraan motor oge kakubur. Sekretaris Kecamatan Bastem Utara, Andi Johanudin, nyebutkeun longsor lumangsung di Jalan Poros Kabupaten Luwu, Kota Palopo. Tepatnya di Desa Banglo, kira-kira jam 8 barang Waktu Indonesia Barat. Andi Johanudin menyebutkan aya korban anu geus diidentifikasi. Andi menyebutkan sisi jalan ambruk serta nabrak pengendara anu keur mentas jalan. Andi henteu acan memastikan jumlah korban anu kakubur ku longsor material. Dugi ka ayeuna dilaporkeun aya opat jalma maot nalika katandangan longsor material. Maot teu tiasa dipastikan, sedangkan proses evakuasi masih lumangsung. Makasih.